Beureum geus lapar. Heeh, bala-baleunya ke kaleng. Adi, belajar, ngapain HP bae. Iya, tuh keur main nih keur tanggung ya, bo, main harus jasa deui. Eh, satang micen kopi. Tuh si juragan bisa sampai kali itu tuh si. Ya, teh kumaha meureun. Anjay, rame make kopi itu kena aing. Ya, aing juragan cek kieu ge tangan saya nomor 1. Kerja di kalau kita. Ih, ih, gila. Iya, jalan kiki. Iya. Oke teh ya. Mas, gocap Mas. Ini angkotan make kos kieu kos tukang jengkol. Deh. Bajuna ge ieu mah baju gocengan. Deh. Celana ge ieu mah celana 2003. Wah, parah. Beungeut ge mirip embe di main. Ayo sia, Ini salsa dia. Mana sia? Salsa dia. Sia. Aduh. CRT, CRT, jahil dong bona. Mana deui budak ongkon dek ngiluan geria Aroyan Fashion Week. Kumaha meureun? Perasaan aing gaya aing bagus henteu nya kieu. Nah, aing mirip jasa si ieu botuna, bocah tua nakal. Barudak kamarana aing ngaronda sorangan bae. Aing kan budak heulan bangkuna kuan dibawa jeung diuk aing. Aduh, aing. Aduh, aduh aing gabuk kan. Bangku, eh bangku. Ih, tolong. Ari ieu budak kemana deui ongkon dek geria Aroyan Fashion Week. Ah, ulah eleh ku Citayam Fashion Week. Geus nama ujung nama ieu trending. Ieu mah kudu trending mah lembur geus mah. Kudu Mulia Official kudu tembus jeung viral ye. Kumaha carana? Ieu mah aing kudu neangan budak. Ngadu outfit aing. Pepel, pepet. Tapi gaya aing bagus teh nya. Serepet, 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 tet, tet, tet. Ye, si juragan kan kemana deh? Kemana teh juragan? Woi, juragan, kemana sia? Kemana? Uy, cicing bae. Yang patung sia, juragan. Eh, woi, woi, juragan. Kalau sia cicing bae, dia murah benar tuh kan. Saduan lah gak bisa sih. Ah, bohong, jangan bohong. RT kemana deh? Ongkonya ngajakan main judi, main kartu. Tapi kemana nya? Nenangan saya, yang budak begitu. Kebenaran. Enak bener aya anak berit. Ribu hayu entar 2000. Hayu lah, sia naon tombeng kieu. Iya iya iya, aduh. Tombeng. Kalau menang aing. Angel geura. Kira tuh, burukna baraya aing teu kadeuleuan. Sok diacak-acak. Buat beresan aing. Biasa kan ini merabun sekolah. Bodoh sih mah. Ayo, main. Atuh geura kocok. Kan juragan ngocok. Ngajakan saha? Calo lah di mana ge. Nah, amat sia aing kolot sia nu paling muda diuk di luhur. Kolot di luhur. Angel, angel emang pasti menang soalnya di luhur ge. Nyaho sia ndak main moal, langsung ngabacoh bae. Iya tuh ayo lah gas. Anu aing mah make petengnya. Hah? Anu sia make naon? Anu aing make triplek atuh. Geus aing mah make taplak meja bae cukup. Teu nanya. Sia amat. Sebodo. Pemikiran. Oh, sip, oke, siap. Lanjut. Laksanakeun. Aduh. Oh, oke. Melehoy. Oh, sebodo. Ah. Ayo kieu kieu tah, buka sia baraha. Aing pasti menang. Pe. Ye. Sial. Sial. Teu nyambung, teu nyambung main naon ieu nyokot deui ka dinya. Teu nyambung. Ai payan. Kamu bodoh budak. Kieu-kieu mah ka tukar kan. Hah? Henteu, coba. Wah. Baraha tah? Atuh hitung ku dewek. Atuh baraha? Opat. Eh, opat ya? Menang berarti. Yes. Di beungeut sia. Sia baraha? Aing opat tah. Sia. Dua. Eleh tah. Eleh. 2.000. Lumayan. Sia eleh kan? 2.000 berarti. Sia kudu kos kitu teh, kawan. Main naon sia? Jampe, jampe. Ih, aya juragan pare. Juragan dia, le. Judi bae sia judi. Coba duitan, bapak sia. Ya, aing duluan ya. Aing dicokotan, teh jelas digarap we sawah sia. Emang Loba duit aing mah. Loba duit kan, loba duit ngomong loba duit, loba duit kan ngomongna. Sia mau duitan. Ya aya ya. Angel aing pasti menang yeuh. Ih, ngacaprak bae. Bae, geura ya. Angel mau ngocok kali. Kok aing sih aing nu eleh? Aing dek menang soalnya yeuh. Salah ya aing menang. Sia dikiluan moal pare. Luan bagikeun geus bagikeun. Cuma 200 dah. Angel ngacaprak bae ka bina-bina. Ya 2.000 awas ya. Kalau menang. Ada 8. Kalau bisa ditukar, aing menang. 7. Ya. Urang cuy aing 3 anjing. Aing jebol. Mau jimat dipake henteu bagaya. Oke, dipake ku aing. Kok si Samiun sia? Pokoknya aing geus menang ya 2 juta. 2 juta doang Tenanya. ieu. Ih, aing mah eutik. Jadi siap. Naon sama bapak aing dicokotan. Angel dijepak bibirna ku aing. Parah bibir aing lebat. Bibir aing lebat gitu. Ayo, aing rek main slot yeuh, menang yeuh. Itu. Lain aing tah. Ke jampe. Huh, jimat keberuntungan, jimat keberuntungan bahaya, aing menang deui. Yo. Keluarkeun sia goblok. Keluarkeun. Kira-kira. Ih, pokoknya masih tahu lah, aing menang, ieu mah geus yakin. Dua. Ah, si eleh. 8. Mana 8? Nah, 8 eleh. Ya, keluarkeun. 9. Mana 9 9 pare. 9 aing geus geura Geura tuh aing 9. Geus aing 9 geus tah. Naon sih aing menang deui, beruntung jimat aing mah beruntung. Menang ti mbah ieu mah. Ngocokna di nu handapeun lain di nu luhur. Heuh, curang make cheat. Ulang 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 ulang. Ulang-ulang di mana banyak aya. Ulang, ulang, bung aing mah teu kacau ulang ieu mah, ulang. Make cheat nya mah. Make cheat mana aing bener ieu menang. Paling tagih sih sugan. Nyok nyokot tadi handap. Wah, ieu mah. Geus moal benar. Tuh ieu mah nu tadi. Lanjut mal ya main. We, astaga nu aing kaduluan tadi euy. Ya. Tuh. Tuh. Ah 7. Atuh nyokot ti handap. Kemana gitu luhur. Opat. Aing opat. Tilu. Yes, aing menang deui. Make cheat curang sahe. Gade. Tuh, dasar bae miskin tuh berga duit. Eleh bae. Ku bandar narkoba mah. Beungeut sia, sia tukang ngalalauk ge ngadok-dok. Ih, gade sia. Ngadok ketiluk menang lauk. Oh, menang lauk. Heeh. Ayo sekali main deh nya. Oh, terakhir ini Terakhir. penentuan yeuh. Penentuan. Aing geus menang loba kali ya, saya geus 15 juta kali. Transfer sih suka. Palongo aing menang berayu, belum emang. Ngocok tadi nah hendet. Siap. Ayo. Lumayan, lumayan. Genap. Aing 3. Aing aing. Aduh, aing tuh budak duit aing ka mana? Duit aing, sial, sial lah. Awas, ya bedakeun gue kemarin.